Eh, Bu. Naon apa? Ya si Kohar eueuh. Si Kohar. Oh, beudah teh isuk ge si Kohar. Naon apa? Keur peuting jeung abah ngobrol hayang ngilu cenah ka proyek. Proyek. Naon? Nyelangan abah ngamandoran. Naon, Bah? Ah, rek diajak. Ajak naon? Si Kohar teh. Ah, nyelangan abah ke proyek cenah ngamandoran heula 2 poe mah. Eh, ari abah rek ka mana? Ya abah ya perlu heula. Aya urusan kieu. Oh, beudah teh isuk ge eueuh. Ya. Heeh. Abah rek meuli udud heula, ududeun jeung kopi oh. Oh, cik. Oke, tah nungguan. Oh, cik. Eh, Kohar. Mana didago-dago ku abah karak lol. Ganci putih hayang ngilu digawe. Kunaon mana? Weureut cuka boy ya. Rek udud. Jangan khawatir jeung abah mah Kohar. Oh iya teh. Rek udud, rek ngopi. Nundutan. Nah. Rek udud rek ngopi. Oh, ngerti abah. Ini mah yang di DP-an mah. Nu kieu. Ah, iya, nuhun, Bah. Hah? Buru-buru. Wah, edan si Kohar teh. Teu carakan duit ini hejo, ini langsung gowak. Punten, Bu. Bade tumaros. Bumina Bah Arel anu paranormal teh geuning nya. Kali mana nya bumina nya? Bah Arel. Nuhun. Bade ka ditu. Ibu kenal? Ya kenal atuh pan abi teh asisten. Oh, kaleresan atuh aya asisten mah. Paling mana Bu bumina? Oh, tuh paling ditu tuh. Oh, paling ditu. Gang setan. Hah? Gang setan? Heeh, abina jadi nate. Moal ah, mah naon hese. Aya aya di bumina aya. Aya. Oh, hatur nuhun atuh Ibu nya. Aya naon, Jang? Iya. Datang ka dieu teh. Iya, Bah. Anu diomongkeun peuting teh ya. Oh. Terus aya goib kan, kiriman ke Abah. Heeh. Ada we sok beja, lamun meunang kararepet tepungan wae Bah Arel. Nah, euy teh nanyakeun. Dituduhkeun aya menuduhkeun. Kawin teh ka dieu. Panggil jeung asisten bieu dihan. Asisten apa eta? Oh, si Ambu. Oh, si Ambu. Oh, asisten. Hayangna teh hayang nu kumaha? Uing. Oh, oh. Uing mah bah, oh, calon pamajikan teu menta nu aneh-aneh. Teu butuh ku geulisna. Teu butuh ku demplona. Uing mah, oh. Teu butuh ku loba duitna. Hah? Terus? Uing mah nu penting mah. Nah, bener, Abah. Ada aya liangan. Tah eta. Oh, oh. Bisa henteu Abah? Nya bisa. Jeung abah mah bisa bae. Daek teu ya. Nah. Nuturkeun mantra abah. Oh, daek, Bah. Oh. Da hayang ieu teh ya, hayang beunang. Heeh, sok. Sasalama. Siap, Bah. Dogdag wayang. Dogdag wayang. Tampolong wadah hurang. Tampolong wadah hurang. Bongan hayang. Bongan hayang. Dibere ku abah bujur belang. Dibere ku abah bujur belang. Aduh. Mancing ngajodohnya. Amin. Heeh. Tah. Sakitu. Sakitu. Ya abah. Heeh. Heeh. Nya. Tah. Terus uing syaratnya kumaha, Bah? Carana ieu, carana. Pan mantrana geus dibere. Heeh. Tah. Uing teh nepungan si budak awewe teh kumaha eta carana? Di baledog kunaon, lamun di baledog. Lamun dibere cai, dibere cai na kumaha? Carana eta budak awewe tepungan. Tepungan. Bere duit teh nu loba. Beda duit nu loba. 2 juta. Siap, Bah. Embung, Oh, siap, pasti Bah. diterima. Diterima, oh. Oh, siap. Geus kitu pesan apalkeun nya. Oh, Bah. Oh, dek apalkeun. Dogdag wayang. Dogdag wayang. Tampolong wadah urang. Tampolong wadah urang. Bongan hayang. Bongan hayang. Dibere ku abah bujur belang. Oh, jeung abah bujur belang mah ulah teu beuki. Kan malik ka abah. Oh, abah rek ngoloyong heula ah tadinya. Kemana? Ke Jalan Cagak. Jalan Cagak. Rek naon? Rek balanja tadinya meuli ieu, meuli oli. Meuli oli. Oh. Rek ganti ieu, ganti oli. Banci atuh. Lila moal. Moal, gede. Kan mun aya nu nanyakeun abah. Aya nu ka dieu. Nya. Paling enggak atuh si Meh. Nu datang ka Oh, dieu. geus lah, tah nungguan entong. Dah. Patah nyusul. Ah, cenah nungguan we lah. Oh, geus kayak dibejakeun abah keur ka ditu meuli oli gitu ya. Da moal bupati mah datang ke abah. Pastina geus si Meh, ong. Keur meuli ieu we kitu nya, keur meuli oli. Heeh. Mari lah, eta ka dinya ka bengkel di hareup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Bu? Alhamdulillah. Lain si Abah ka mana? Abah. Heeh. Ieu karek koloyong. Mana nya deh, rek aya perlu ka si Abah teh teh lah. Arek meuli oli heula cenah ka bengkel. Naon Kohar? Henteu. Nek penting teh uing teh curhat ka si Abah teh deh. Curhat. Oh. Uing teh inget saya ka mantan. Oh, boga mantan kumaha? Eh, nggak boga. Ai sugan teh teu payu ambu. Ya Allah. Nah, uing anu rek nanya ke Ambu. Ambu boga mantan Eh, teu? nya boga atuh emang maneh wae. Oh, kumaha? Mana coba ningali mantanna mana? Aing ningali. Lain, iya. Tapi uing rek nanya heula. Oh, naon? Eta caritana Ambu kumaha bisa ngajodoh ka si Abah? Naon? Ambu bisa kasih Abah kitu. Eta Ambu teu kapireungpeunan. Henteu. Normal, panon masih normal. Normal 100%. Encan min, encan. Encan. Lain kuring mah curiga Ambu dikimin-kimin ku si Abah. Naon Kohar dikimin-kimin teh atuh. Kuruluk make nyan, nyan, nyan. Oh, gitu. Naon tah, tapi da si Abah mah pangganteng. Panggantengna, sok Ambu panggantengna. Da sok uing mah panghandapna. Oh gitu. Heeh. Ambu ayeuna geus eta malah simpen lah masalah eta mah. Ambu boga mantan teu? Nya boga atuh. Mana buktina? Mana teu percaya mantan Ambu teh paling ganteng sedunia. Oh bener, buktina ge eta Ambu meunangkeun si Abah. Ih, mana tara percaya tah tem foto-fotona ganteng si atuh. Ieu masih Abah atuh. Oh, si Abah. Ah, si Abah mah lain mantan atuh, salaki Ambu. Abang tadinya udah kabogoh pernah jadi salaki. Tenang, tenang. Halo bro. Halo, halo, ada apa bang? Aduh, sehat kau? Sehat bang. Aduh, kemana aja selama ini? Ya kan kerja. Di mana? Di Kuningan apa? Kuningan. Kau lahir dari Batak kan? Iya bang. Heh, muka lu kayak Batako. Nah, jangan ketawa. Batako itu bukan Batak. Apa bang? Hah? Batako apa coba? Ya bata itu buat itu. Buat apa? Ya buat rumah. Buat rumah? Oh, berarti lu persis mukanya kayak rumah. Rumah sewaan. Tenang, tenang.